Punten, Pak. Meser rokok sabatang, Pak. Pak. Punten, meser rokok sabatang, Pak. Pak. Pak, meser rokok, Pak. Bapak teh toreknya. Naon sia? Tarik-tarik teh ngomong teh. Bek mah teh torek. Rek meuli minyak lain. Sabar aleter. Saya petugas pemantau tsunami di Amerika, Pak. Badai yang ngawartosan. Sekedap deui aya tsunami baris dongkap ke Indonesia. Tepatnya di Pulau Sumatera, Pak. Punten peng ngadugikeun ka pejabat nu gaduh wewenang dina urusan ieu, Pak. Oh, gitu. Kelatunya orang telepon heula. Halo? Halo? Pak, nembe aya pejabat nelpon ti Amerika, cenah tsunami teh badai dongkap ka Sumatera, Pak. Kumaha ieu teh badai dijemput wae ka bandara atawa napi langsung dipiwarang wae ka hotel, Pak? Kumaha jang, loba menang lauk nate. Ah, alhamdulillah pak. Ayeuna nembe kenging 2 ember. Mangkukna mah mali dugi kenging ka 5 ember na. Ngan basa kamari mah kenging kana 3,5 ember. Bapak bade ngiring ngusup di dieu. Hei, ari mane nyaho teh kuring? Henteu pak. Kuring teh nu boga balong ieu. Bapak oge teterangnya saha abdi? Saha? Abdi teh nu ka sohor, jami tukang bohong. Pokona kieu we, Pak. Di daerah ieu mah teu aya nu pang tukang bohongna iwah teh abdi. Bang, geus ningali ucing urang can. Can cih, alus euy. Turunan Anggora di luar negeri. Komo nu urang mah alus pisan turunanana ge. Turunan di mana gitu? Alusan urang atuh. Alusan urang. Turunan naon? Turunan ucing. Kumaha ari sorana tipi pareum? Blep blep blep. Kitu nya. Lain. Reup atuh. Lain keneh. Nya naon atuh? Cik, kadieukeun remote urang pareuman tipina. Tah, gitu sorana tipi pareum teh. Mama, mama, mau ngasih aku uang 5.000 rupiah enggak? Buat apa? Mama lagi enggak punya duit. Kalau mama ngasih 5.000 ya, aku akan kasih tahu. Papa ngomong apa tadi sama si Bibi pembantu kita itu, mah? Yang benar, emangnya si Bapak ngomong apa sama si Bibi? Ya kasih dulu dong, aku 5.000. Yaudah ini 5.000 nih, sok atau kasih tahu si Bapak teh ngomong apa sama si Bibi, sok ngomong sama Mama. Papa ngomong gini, makasih ya Mbak 5.000-nya. Iya, si Bapak teh ngomong apa? Papa ngomong gini, Bibi tolong cuciin mobil. Mang nyukun acis mang hayang jajan. Oh, Sudin, teu boga duit receh. Si Mang mah pelit, minta tuh Mang duit Mang. Receh. Atuh eta nu gedena Mang. Ye, ari maneh. Komo duit gede apaan receh wae teu boga. Jack, kumaha cager Jack? Alhamdulillah. Kumaha tah sanggeus uubar ka Mbah Jamrung teh? Lumayan, aya karesana. Tada sehat maksud teh? Lain, beuki ripuh. Obrolan ucing jeung sapi. Ya, anak ucing, kuring mah teu ngarti maneh mah leutik-leutik geus kumisan. Ih, mending urang ucing daripada maneh sapi. Gede-gede susu ka mana-mana mandi. Bari teh diku tangan. Mulih di mana, Neng? Palaresan mulih di kampus bade UI ka Bandung. Kuliah di mana gitu, Neng? Di Undip, Universitas Diponegoro. Upami kitu mah sami atuh, abdi oge di Unpad. Ih, benton atuh, Kang. Sami atuh. Unpad teh pan Universitas Pangeran Diponegoro. Wan Abud, saya mah heran kenapa hasil mancing Wan Abud teh meni banyak wae.
Wan Abut punya strategi naon atuh ya teh? Ana setiap malam pergi memancing harus memperhatikan posisi tidur istri. Maksudnya gimana? Ya, bila istri tidur miring ke kiri, lemparan umpar cukup dekat, dekat aja. Jangan terlalu ke tengah. Nah, kalau istri ke kanan? Ya, lempar aja sama ente. Harus jauh-jauh ke tengah kolam. Semaksimal mungkin. Oh, ya ngerti. Ya, ya ngerti, Wan Abut. Tapi kalau istri Wan Abut tidurnya terlentang gimana? Kalau istri Ana terlentang, itu artinya Ana kagak mancing. Saatnya canggih kan? Anak Semar, Nurcika saha? Cepot. Parantika hampangan di rumah sakit? Pispot. Tempat teman? Pot. Eta ari udar atau lesot? Copot. Ari nu nyelok dina pipi? Eta kempot, eta. Pamicenan hasep dina kendaraan? Kenapot hari eta anu pripot tong mihalaan ucing udin nyanya berita komsel. Anak sapi disebutna naon? Pedet. Bener, ari anak anjing? Anak anjing mah cicik atawa kiriknya? Bener, ari anak serigala? Teuing atuh da anak serigala mah teu apa. Naon atunya teuing teu apa. Dok Sri Mahi menang, Dok Sri Wijaya menang, Dok Sri Rejeki menang. Aku mama newe. Dari Telkomsel. Di ulam lingki kara rompok sun. Si sinarion, aya acara naon atu din? Bade babagi bon sametan, ku abdi tos teka bayar. San sun, bayar we kesorangan. Dari Telkomsel. Antol kanu naon, Jang? Eta teh kana aspal. Digeler si aku aing. Dari Telkomsel. Bejana puting tadi imah pa dokter tere ka bangsatan euy. Heeh, cenah mah. Ngan hadena nya we kaburu-buru kageureuwahkeun ku nu ngaranna. Atuh teu tulus ya ka bangsatanana nya. Henteu ari nu di jero imah mah. Ngan eta we hayam dina kandang pipir imahna eueuh cenah hiji. Ku bangsat. Lain corona. Telkomsel. Pak Ari Belo teh anak naon? Belo teh anak kuda. Ari Eneng? Ih, Ari Eneng mah atuh anak bapak. Nah, atuh saur bu guru mah Eneng teh anak munding cenah. Ah, eta mah bu guru na we heureuy. Dari Telkomsel. Mama, udin hayang jam tangan mah pangmeserkeun mah. Udin teh kan proyogi kangge sakola mah. Kangge naon atuh Din? Pan macana ge can tiasa. Wios we atuh kantun miwarang pamacakeun ka ibu guru. Dari Telkomsel. Kabayan, geurah hudang geus beurang. Geus beurang kumaha? Geuning di jero kamar poe keneh. Dari Telkomsel. Urang mah rek nyen dua film, tapi judulna teh nu gagah tapi leuleus. Naon tah judulna? Film nu kahiji judulna Maafkan Rambo, Mama. Sedangkan film nu kadua judulna Cucuran Air Mata Hulk. Sekalian we nyeun atuh film nu judulna Selembut Hati Sumanto. Dari Telkomsel. Aci dai kumangkosin. Nah kumaha kitu? Pedit mah. Nah pedit kumaha? Tata si Mangkosim ngukut munding cileuleutik nepi ka sakitu gedena teu dipangmulikeun calana. Nah didinya munding di calanaan gitu. Heeh, atuh bae teu porno. Dari Telkomsel. Pak, motor bebek ieu sabaraha hargana, Pak? Eta mah 10 juta, Din. Geuning mahalnya. Mahal kumaha Ari Udin? Di mana aya motor anyar 10 juta? Kirangan we atuh, Pak. Kieu we atuh Din nya. Juk nyieun sorangan ieu ku bapa dibodalan 10 juta. Dari Telkomsel. rek narahon atawa kada dari ieu nya?
Kenging wartos tinju aki. Saurna angki teh bade mulung mantu meniti wartos pisan aki mah ka abdi teh. Mulung mantu? Muhun. Ari aki mah teu rumah sa mulung mantu. Mun nya oge lain mulung mantu. Aki teh mulung huntu. Kudu aki hiji coplok. Dari Telkomsel. Mang, sabaraha samangkok mati ayam teh? 5.000, Neng. Yeay, mending mahal. Ari hayang nu murah mah lain tim ayam atuh, Neng. Tim naon atuh, Mang? Yeuh, tim muning areng. Dari Telkomsel. Din. Nyawa. Rek ngilu nembak jurik, eh? Jurik awewe atau jurik lalaki, Wak? Jurik awewe, iya, Mak. Maji, gai. Ngilu ah, Wak. Sugan, jurik nagelis. Jeng deui, Udin mah resep dan newak jurik awewe teh. Genyap. Dari Telkomsel. Kunaon mana mau mobil meni apeng-apengan? Biasa yang udah setoran. Nah lompat ke mana kita setoran mana di udak-udak? Dirinya mah ngabodor teh, ah terame. Dari Telkomsel. Mak, tadi nilai matematika Udin kenging 10 dak. Alhamdulillah saya diningan anak emak teh. Nya tuh Udin teh atuh. Ari hasil THB na langsung diparios ku paguru kitu Din. Teh. Nah cek saha atuh Udin menang nilai 10 teh? Meureun eta oge. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggih kan. Idin mana teh geus nyandu ngaroko teh? Ngaroko mah teu nyandu, mun menta roko nyandu. Lila-lila mah ngaroko na nyandu, menta roko nyandu. Mugia we cing ari ikhlas atuh dipentana. Ah, sia. Dari Telkomsel. Anu mati. Obat nyamuk zaman ayeuna mah tinggal bantu we anger. Nah teu mati kumaha atuh Din? Ya buktina. Nggak pentingnya, Udin tetap bisa sare tibra. Salah obat atau dah, ari yang tibra sare mah lain ku obat nyamuk, tapi ku obat tidur. Dari Telkomsel. Iteng, tong nenen kulkas di deket kompor, bisi matak. Jadi matak naon, kabayan. Jadi matak panas tiris, dele. Dari Telkomsel. Punten juragan. Bade nambut paneker kulan. Boga paneker mah ayo ge korek api. Sawios gan lah dasami bae. Tah atuh yeuh yeuh. Sakantana we sarang etana gan. Etana teh naon? Eta sarang rokona we gan. Dari Telkomsel. Iji gade ge iji. Naon Din mana mah ngajak ulin wae ah? Urang apa kan di dunia teh tangtu aya papasanganna. Ciga berang jeng peting atau putra jeng putri terus deui dewa jeng dewi tah lamun penjahat pepasanganna jeng naon penjahat mah pepasanganna mah jeng penjahit meureun. Dari Telkomsel. Ari mana geus di mana nini kemajuan pak. Nini teh geus ngadengikeun organisasi jeung ibu-ibu tatangga. Ornya eta organisasi PNK. Partai? Sanes. PNK teh Persatuan Ngalakutu. Golodok teh. Kudu dipanjangan tah geura. Dari Telkomsel. Jakarta, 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 Jakarta. Jakarta, Pak. Kali dia pak, ya kelarasan ayah kene jadi nah, tadi dia calik namanya? Mohon Sabias dus nama di payun ya pak. Mohon. Barang nepi ka Jakarta. Rambutan habis Kusaha ya, cik aik oke. Tong ditenun di harap. Jadi rambutan keur ngirim incu teh beak. Dari Telkomsel. Baru dah. Sato naon anu ngabahayakeun ka manusa? Paung, arai. Buaya. Nya eta. Bener, cik sato naon deui lian ti eta. Jawab kumaha Udin? Cak-cak, Bu.
cek-cek? Naon bahayana cek-cek? Eta we pedah cek-cek masuk ngebeja-bejakeun Rusia batur. Pan saurupi bahasa oge. Kada cenah bisi aya cek-cek bodas. Dari Telkomsel. Udin, sato naon anu sukuna dua? Hayam bu. Ayeuna upami sato anu sukuna seueur naon tah Din? Titinggi bu. Salain titinggi, sato naon deui anu sukuna seueur tah? Banteng bu. Harna habot banteng. Nya ari bantengna seueur mah sigana dina televisi geuningnya nya pan sukuna ge pasti rea. Rea pisan sih bu. Dari Telkomsel. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Ya, di dia buah si mana lagi 4.000 sakilo. Di dia cuma 5.000, di dia 4.000. Mangga bu. Mangga ibu ibu. Si mana lagi 3.000 sakilo. 3.000. Di dia mah 1.000 sakilo. Tah bu, tah mangga baragus keneh bu 1.000 sakilo. Si mana lagi sakilo dibayar sakilo gratis. Si mana lagi haratis sadayana bu, mangga canak sarang tanggungan anak. Si mana lagi, saya dayana gratis. Tuh di rompok, ayah kene dua karung gai. Keku abdi diantar ke. Dari Telkomsel. Keberian mah taraku tulang munding, tapi ku cucuk peda, Udin. Ayo bu, nu keberian ku tulang munding bu. Saha Din? Eta buta. Telkomsel. Din. Naon wa? Kunaon mana teh meni lalong sakitu eh? Iya teh geus saminggu Din teh nya teu nginum. Har. Na kunaon kitu meni teu nginum kitu? Nya eta da sieun dicewak polisi. Da cek beja mah cenah anu sok ngarinum teh ditarewakan polisi. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Canggih Guard. Saksikanlah hiburan 7 hari 7 malam. Saksikanlah malam Senin Wayang Golek Dalang Asep Sunadar Sunaria. Malam Selasa Wayang Golek Dalang Dede Amung Sutarya. Malam Rebo Starling Putra Sasangkala. Malam Kamis Nonstop Dangdut. Malam Jumat Sandiwara Sri Tunggal. Malam Sabtu Kasidah Modern Artarbia. Malam Minggu Wayang Golek Dalang Adeko Sasi Sunaria. Tapi di hadapan runtuyan acara tadi, ayang keterangan sebagai berikut. Sadayana Tina Kaseh, hatur nuhun 7 hari 7 malam. 7 hari 7 malam bersama Kaseh. Dari Telkomsel. Mama, tadi wengi raraosan teh tsunami mah aya lini, ni gede. Tsunami. Jam sabaraha? Jam 2 wengi mah. Nya eta we pas gugah teh ranjang teh kekuat liugan. Hush, eta mah lain tsunami. Bapak maneh tah mah tah teuing. Dari Telkomsel. Udin maneh nyaho teu pagaweanna dokter spesialis bedah plastik. Naon anu beungeut di rubah-rubah irung dibancungkeun nu karitu? Heeh, tahal mana nyaho teu make naon ngoperasi plastik teh? Amun teu salah mah nya eta teh aya ember urut, terus aya plastik urut. Ah naon we nu aya urut-urut ngaranna plastik? Tempelkeun na irung. Dari Telkomsel. Sanajan mobil kuring kaluaran tahun 60-an, tapi tanagana mah masih kena hebat. Kitu deui bensinna mah ge irit. Kungsi ka mana wae eta mobil teh? Ka Surabaya ge kungsi. Bandung Surabaya teh nganukur sapoe-sapeuting, nyantai wae da teu kungsi ngebut urang mah. Beak sabalatareun. Bandung Surabaya mah nganukur 50 liter. 50 liter? Asa teu mungkin 50 liter mah. Teu percaya. Beak 50 liter bisa na irit kitu teh bensinna dicampur. Dicampur naon teh bisa irit kitu 50 liter nepi ka Surabaya Bandung? Dicampur ngadorong. Da mobil lama nganukur nepi ka Sumedang, sabada mogok terus disurung ditaekeun we kana truk. Dari Telkomsel. Ai
beli balong teh geus di pelakan lauk acan wa? Geus. Nah aku naon gitu Din? Nah, ningan teu katingali aya berbes-berbesna. Ya moal katingali atuh Din, da berbes mah jauh, ayeuna ge di Jawa. Oh, di Jawa. Dari Telkomsel. Udin, Udin. Lamun BSM diganti jadi rumah sakit, Udin setuju teu? Udin, nya setuju atuh, Tante. Aha, setuju. Nya kan BSM alus kan eta teh rumah sakit Mata Subroto. Dari Telkomsel. Bapak orang yang dalang dah ayo nama. Waduh si Udin mamanya bapak na dalang. Maneh mah ditanya teh sok tara nyaho. Nyaho sok. Sok. Ari Arjuna saha? Arjuna wayang. Ah maknya anak dalang penyaho Arjuna. Nya ada abi mah lain dalang wayang. Dalang naon atuh? Dalang kerusuhan bapak mah. Dari Telkomsel. Men. Beli HP urang euy lah. Murah ngan 200.000. Gening mani murah. HP urutnya. Bis, lain lalawara teuing. Ieu mah HP second. Sarua atuh ketegena kehead. Teu bisa, tetep beda atuh. Beda lebah mana adidinya? Ari urut mah bahasa Sunda, ari second mah bahasa Inggris. Dari Telkomsel. Sabar tahun didinya euy dihukum? 5 tahun. Pedah naon dihukum? Ah biasa we mah hanjel mah. Ari didinya sabaraha taun dihukumna? 10 tahun. Tah pedah naon tah? Pedah meupeuskeun kaca. Oh, nya meupeuskeun kaca make dihukum 10 tahun. Daek sumpah, nya pedah meupeuskeun kaca. Kaca naon? Kaca kapal selam. Dari Telkomsel. Nini teh meni bageur ka aki teh. Pas aki dahar, nungguan we aki dahar teh. Meni teu aya kakiranganana nini teh setia ka aki. Hish, lain gitu aki. Nini nungkulan aki dahar teh maksudna lain rek ngawulaan. Da aya kakurangan mah aki bisa ngincik sorangan. Ya ari-ari atos kanggo naon atuh bet ditinggali wae aki teker dahar teh. Apanan ngadagoan aki beres daharna eta huntu palsu rek diinjem ku nini. Dari Telkomsel. Punten dok, saya teh punya penyawat insomnia dok. Maksud bapak penyakit anu tuh bisa sarete ya pak? Leres dok, tos dua saksi abdi teh tos insomnia. Nah, ari bapak gaduh iya atuh pikiran naon. Apanan nyuluran tetangga ngarona, terus anjeuna masihan artos nyalumayan we pak kanggo nami-nami resiko. Kesare teh anjeun mah lain insomnia, tapi insom duit. Punten Kang, badai tumaros. Oh, mangga. Dupi jalan di Ponegoro akan terang. Oh, terang pisan. Teh, ayeuna teteh lurusnya. Mun? Tadi lurus itu teh belok kanan sekedik. Ya belok kanan tak itu terus jalan di Ponegoro ibu. Saya tarik itu mah. Upami jalan Pramuka akan terang kan? Wah tuh apa tuh Tongboro jalan Pramuka tepuk Pramuka nage apa? Nah, dengokun. Gitu ibu. Sahabat Rama, saatnya Canggihkan. Assalamualaikum, nepangkeun abdi Tante Heni. Hayya, oi kokorobet. Ali mari kitu mah. Dari Telkomsel. Saya mah bingung euy. Nanya nyin kue teh teu bisa teuas. Atau endokna make endok naon? Ku endok merikung sih, ku endok hayam pernah. Ngan hasilna teh kue nabiye teu teuas-teuas. Ada dirinya masalah atau? Nah kumaha atunya? Dirinya hayang apa resep nyin kue supaya teuas? Ya hayang nyin kue ker mertua. Coba kena kieunya tak enak adonan jeung endok kabeh dikocoknya. Nah ngasih kocok itu purulukan semen. Sok gerak. Dari Telkomsel. Cobi anak-anak teraskan kalimat anu ibu sebatkenya. Mangga Udin, ibu guru angkat. Udin? Pius bu. Leres, pintar gening Udin teh. Sok ayeuna sakali deui Din. Ibu guru ibak. Udin? Tinggalikeun bu. Udin! Karep mana? Dari Telkomsel. Udin? Naon eci? Naon mana tuh nyisirannya raka
pulang sekolah buukna cak-acakan ih. Ada tegaduh iya, tegaduh sisir Udin mah. Lain nginjep atau ka urang atau ka lancak maneh. Harari ici, apa nabi mah nyalira tungga abi mah tegaduh ka raka, tegaduh adi tegaduh awewe. Atau nginjep ka bapa maneh. Da kolot mah geus tangtu boga sisir Udin. Nya eta da si bapa gagan botak. Dari Telkomsel. Bu, tah ya teh landong teh cairnya bunya. Leutkeun ka putra 4 sendok makan. Ah, ketinggalna mah moal tiasa, Dok. Nah, abdi mah sendokna mah enggak dua. Dari Telkomsel. Pak, punten Pak gugaheula Bapak. Bapak. Aya naon sus atuh? Aya naon ieu teh? Meni tabu seberapa ieu tabu? 11 ngagugahkeun abdi. Iya bapak tuang heula obatnya tos waktosna. Mohon mangga. Hari obat naon sus? Obat tidur pak. Apanan aing teh geus sare sus tukut make obat tidur. Dari Telkomsel. Obrolan anak hayam jeung indungna. Ngadahar naon maneh teh? Iya bubuk kue mak. Tadi manggihan di pasar. Montong didahar piceun. Gila ih urut jelema. Cerita sabangsa orai. Mak, nahanya leta urang teh ya perahan. Nya ari kitu mah atuh kasep. Aduh, ujang teh reueus atuh kareureuhnakeun puguh we da. Lamun eta leta urang teh ya perahan, namoa bahaya kitu. Heueuh nya bahaya kunaon? Heueuh, tadi teh ujang teh kagegel eta teh. Dari Telkomsel. Mak, tadi di kelas ibu guru naros da ka Udin. Kieu ta naros teteh, saha nu sok ngompol. Nah terus Udin, eta ngajawab kumaha? Nya terus, Udin teh ngacung we leungeunnya. Ih alus, wanteran, emang naroskeun naon deui ka Udin? Nya naroskeun, cenah pagawean abah jeung emak teh sapopoe naon. Terus diwaler kumaha ku Udin? Nya pagawean sapopoe abah jeung emak teh nya, pasea we tiap poe. Telkomsel. Udin, orang ulin papasangan deh, heh. Sok lah. Leupeut papasangana jeung naon, Din? Jeung gorengan atuh. Nya, ari gula papasangana jeung naon? Jeung kopi. Ari kurupuk jeung naon? Nyala. Kurupuk jeung banteng. Nya bener ih, Udin. Cik ayeuna sebutkeun. Tah, papasangan hansip naon da, Din? Kokol. Salah. Naonnya bangsat meureun? Salah. Naon atuh? Bisi maneh hayang apal? Papasanganna mah nya eta drum. Nah, drum. Sok we kumane tempo di jalan-jalan. Lamun aya nu hajat, pasti sok aya nu masang drum. Tah gigireunna teh hayang hansip anu nangtung. Ah, dinya mah teu rame ah. Dari Telkomsel. Anak-anak, ayeuna urang belajar sejarahnya. Coba Udin, di mana tempat kejadian perang di Ponegoro? Apa Bu Udin mah? Di mana ari apal teh kasep? Eta teh di halaman 24 buku sejarah kelas 2 SMA. Mah Udin mana teh ngabodol, teu bosan di setrapu ibu. Kareup deui mah. Dari Telkomsel. Sok Udin, ayeuna ibu rek nanya deui nya, teu apal keneh maneh kareup deui nya. Sok, perang di Ponegoro iraha lumangsungna? Bana maghrib sata acan isya, Bu. Naha? Apanan 1825 dugi 1830 teh sami ajeung bana maghrib sata acan isya. Ceuk ibu oge maneh kudu bener Udin kareup deui. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggih gar. Udin. Naon, Ici? Mana apal teh psikopat teh naon? Naon? Psikopat. Oh, psikopat. Apa teh eta mah? Naon? Psikopat aya psiko 5, psiko 6, itu lain. Mana mah terame. Dari Telkomsel. Puisi hidup bagian kaopat. Jalma nu boga rasa karunya,
jelma anu muncul saumpama urang atawa batur nahan hitut salila-lila. Jelma anu sangsara lamun hayang hitut tapi teu bisa dut. Jelma anu tagiwur waktu hitut boga usaha hayang ngeureunan hitutna dina kayaan datitut. Jelma anu berehan lamun hitut hitut masuk dibagi-bagi ka batur. Jelma anu teu boga kaera lamun hitut geus tarik jeung bau. Lamun jelma anu apik hitut masuk dieutik-eutik nepikeun ka. Dari Telkomsel. Puisi Hitut bagian kelima. Jelma anu boga jiwa bisnis dina dut hitut manehna bari narik nafas panjang. Lamun jelma anu sial ari nu hitutna batur nu dituduhna manehna. Jelma nu boga bakat kana musik lamun hitutna boga nada dut. Lamun jelma nu praktis lamun hitut dibarengan ku ngorong. Jelma nu boga rasanya gede kakula warga lamun deuk hitut ngadagoan heula ngumpulna anak jeung pamajikan. Jelma nu picilakaeun lamun hitut dihareupeun mau ka jajaden. Lamun jelma nu panyakitan palebah hitut bari jeung ambeien. Jelma nu boga harta rea lamun hitut kaluar emas. Dari Telkomsel. Ranginang bu, ranginang. Ranginang ibu, ranginang. Kang, buatan mana ini teh, Kang? Pade ibu, iya ranginang buatan Garut bu. Upami digoreng tahnya bekah deng rangu ibu, mangga. Hanya etap di teh resep ranginang teh, tapi nu teu bekah. Aduh ibu, nya gampil atuh ibu. Sok mangga ibu ngagal lah sabungkus. Ras ngagoreng na, entong disenan. Insya Allah, mua bekah-bekah ibu. Dari Telkomsel. Oh, atos. Cik ningali rapotna. Tuh, dina meja. Cok canak atuh ka dieu, enggak? Iya, Pak, iya. Nah, harapote meni goreng kieu. Ieu beureumna ni loba kieu. Gawe naon wae atuh mah nanti ici. Nah, ada rapot abdi mah teu aya beureumna, Bapak. Ari ieu teh naon tah sidik tah beureum ngajeblag. Mana? Hargening ieu mah rapot anu Bapak. Iya. Mama ayah. Ayah pah. Si Lingling ayah. Ayah pah. Si Simsim ayah. Ayah pah. Jadi sararea ayahnya. Ayah pah sadayana ge ayah. Papa masih ngerek-rek bae. Sadayana putra papa sareng wargi-wargi papa. Tos araya didil. Lain soal papa ngerek-rek di pihanya kalkin teh. Nah marane sararea ayah didil. Ari nu ngajaga warung saha? Dari Telkomsel. Aya ku aneh eta sifat manusia nya sapi. Aneh kunaon hayam? Nya sok we pikir cing asak atuh sapi. Naon hayam? Soal nasib kuring teh bangsa hayam nya ari tileuleutik diurus di hade-hade, na ari geus gede sok dipencit. Nasib kuring ge sabangsa sapi ge teu beda jeung anjeun. Nah ari kitu kumaha kitu? Nya sok we bandungan nya, apanan unggal isuk-isuk susu kuring teh. Nya tah ku batur-batur ku manusa teh. Dipersan we ari dikawin teu. Dari Telkomsel. Tah, Pak. Ieu takaran obat teh kada dituang ku bapaknya. Muhun dokter. Ari sadinten 1x3 sendok. Sendok naon ta dok? Asa kirang kabaca ku bapak mah. Oh, 1x3 sendok temok pak. Dari Telkomsel.
Ari Surabi jeung hayam heula mana? Nya heula Surabi atuh, panu dipanggeulana disebut eta Surabi. Salah, nya heula hayam atuh. Naha? Kue Surabi jeung hayam rendengkeun terus gebahkeun, pasti heula hayam lompatna. Da Surabi mah teu bisa lompat. Bisa ada si Ici. Dari Telkomsel. Tante. Aya naon, Udin? Ih, tante meni geulis ih. Nya geus tangtu atuh perawatan tante teh? Ya Allah, eta salira tante meni barokah. Tante eta nya sok ngeum di minyak tanahnya. Si Udin sakaba-kaba sanes. Tante teh bekah kita sok ngamaman pais orok sareng pepes setu. Dari Telkomsel. Bilih aki aya kapanasaran. Sok cebatkeun we Ki. Aki teh hayang naon? Ya aki mah aya kapanasaran kan hiji. Hayang ngasa anti kotok garing jang. Aki mah sok aya-aya wae. Maknya hoyong nuang tikotok garing hari aki. Nyangges atuh aing moal di tadunan mah. Ah urang mah rek neangan sorangan we. Ah geus Ki, tong neangan sorangan da aki teh keur gering. Keun we, saya nu neangan nya Ki nya. Tah, iya Ki. Tikotok garing teh. Ah, ulah diasongkeun ka aki. Sok we heula asaan laku di dinya. Mung aki ngasaan tikotok mah. Sok-sok cobaan heula laku di dinya. Gestenya ahnya ka aki teh sok buru. Aduh bingung kumaha nya disangka teh nya ah itu bingung teh kotok mung da kumaha atuh Ki. Ah sok buru atuh asaan heula nya atuh Ki. Geuna henteu. Henteu Ki, pait pisan. Ah kumaneh bae nu cager eta teh kotok teh karasana pait pisan. Aduh kumaha ku aing ah nu gering kieu. Bicin geuleuh aing nya. Dari Telkomsel. Anak-anak? Iya, Bu. Sing sebutkan rupa-rupa tulang. Aya tulang naon bae coba. Hek Udin naon bae coba. Tulang ayam, tulang anjing, tulang tulung, tulang taleng. Hap. Udin, kadia pindah karep. Angkat sapean sabeulah. Naon, Ibu? Udin salah naon? Bangan atuh ngajawab teh tulang ajar. Dari Telkomsel. Teh Udin teh hitut. Ah si Udin ni mana hitut teh dah si Udin mah hitut nak sok loba-loba teuing. Teh Udin mah nganti lu kali dah hitutna. Bukan ngaku Udin hitut. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggih kan. Daniel, naon anjing? Adieu anjing. Sia nyawa teh anjing, aing anjingnya 7 bulan kamari aing dibari anjing ku si Joni bedog anjing. Eta mah anjing nah halus anjing. Eta anjing teh ku aing digugut anjing. Nepikeun kumaha digugut? Nepi ka gedena anjing, eta anjing anakan anjing. Lalucu si anjing, anak anjing eta teh anjing. Anjing eta mah ku aing anjing sok diadu-adukeun jeung anjing tetangga aing anjing. Sanu meunang goblok? Anjing tetangga aing elek ku aing anjing. Tah anjing aing teh atuh anjing. Kia oke jago miara kana anjing manjing. Sok anjing bisi siarek mangukutkeun anjing ka aing anjing. Anjing nu dipiara ku aing ngemual eleh anjing ku anjing-anjing lain. Ari si anjing, aing teh lieur anjing. Mana nu anjing, mana nu maneh anjing. Anjing teh geus ah tong ngomongkeun deui masalah anjing. Anjing rek mana ka dieu lah anjing. Rek neangan anjing nu bodoh sia anjing. Si anjing. Dari Telkomsel. Ari aki rumah tangga jeung Nini teh geus sabaraha taun? Aki nya aya weh 60 taun malah jang. Eta rarasaan aki sajero 60 taun teh kumaha Ki? Asa sakeudeung 60 taun rumah tangga jeung si Nini teh asa ngan sajam. Uluh nah bet asa sajam Ki? Nya ngan sajamna dina jero sumur. Dari Telkomsel. Mohon perhatian. Hapunten kasadaya pengunjung, arantos kapendak hiji budak alit namina Gogon Jaya Diranjang. Yuswana kirang langkung 5 tahunan, ciri-cirina
nganggo acuh warna berem gambar SpongeBob, lancingan pondok sebelah, seca bolotot pangambung urungi, sarung rambut nanggaling sebelah. Menawi ka para pengunjung anu rumaos ka icalan putra anu ciri-cirina nembe disebatkeun, mangga candak wae di meja panitia. Perhatosan, 5 menit teu dicandak, ieu budak janten milik panitia. Dari Telkomsel. Pasihan Pak, sing hawatos, abdi teh teu acan neda Pak. Pasihan. Persaben eueuh duit receh euy. Bapak bade manisian sabaraha, keun ku abdi diangsulan Bapak teu kadu uang receh mah. Dari Telkomsel. Eh, abdi a, rek naraon mana di dieu? Abdi mah bade mirarian jalmi anu ngomongkeun kuring a. Naon kitu? Terus amun geus apa saha jalmana nu ngomongkeun di dinya teh? Rek ditidek di kumaha eta teh jalmana? Ah, aya dua kemungkinan a, rek damai hayu, rek teun ge hayu. Naon sih? Teun teh eta teh naon? Nya a, teun teh damai deui. Dari Telkomsel. Nah, Kang, balanja kalapa, kan Kang Dana aya tanggalna 8. Ah, nyajang bawaan ka bapak. Bapak saya hayang martabak kalapa. Mang Dadang balanja lalap, mana sama Rana? Ah, aya tah, laja, salam. Nah, laja salam. Mang Dadang tara masaknya. Tah, bawa kalapa jang lalap mah. Yalah, ajaran dahar lalap, aya kalapaan. Mangga, Kang. Mangga. Neng, dupi rorompok Neng teh tebih teh ti dieu? Ah, henteu, Kang. Atuh upami kitu mah, akan tiasa atuh iraha-iraha ameng ka rorompok. Mangga wae, Kang, diantos pisannya. Ngangge angkutan umum naonnya ti dieu nya? Ah, ti dieu mah gampil. Nganggo angkot nomor 18, nya ongkosna mah mung 1000 rupiah. Tos kitu, naek we ojek. Nya kana 5 jaman lah. Ras naik rakit, kirang langkung, hiji setengah jam, Kang. Penghilap, Kang, nyandak obor, sarang sendal, tilu rampasan mah. Tah, terus turun tina rakit, akang mapah wae, ngalangkungan 2 gunung deui, ya kirang langkung, 2 dintenan lah, Kang. Eta oge upami nonstop, teu istirahat. Dari Telkomsel. Neng, pokona mah lamun Neng teu narima cinta Akang, Akang mah rek nekat we Neng. Aduh, ulah baluas kitu atuh Akang. Memang Akang rek ngalakukeun naon? Yeuh Neng, lamun Neng nolak cinta Akang, Akang rek nekat ngajleng dina gawir. Sedengkeun lamun Neng narima cinta Akang, Akang mah moal asa-asa ngagantung diri Neng. Ah, eta mah teu langkung Akang. Akang mah mau abi mah tiasa mileran anu sanes. Selamat pagi, Bapak. Selamat pagi, Pak. SIM sama SNK-nya, surat-suratnya? Ya, ada. Sebentar. Ini, Pak. Ya, Bapak saya tilang, ya. Kenapa? Karena Bapak telah melanggar rambu-rambu jalan, Pak. Ya, ditilang saja ya, Pak. Ini surat tilangnya, Pak. Tapi kemarin aku belok di sini, nggak apa-apa, Pak. Oh, gitu? Iya. Ya udah, sekalian surat tilangnya 2 ya, Pak, ya. Duh, aing mah harus jujur. Nyok kita mah aing mah jujur. Dari Telkomsel. Mun kuring maot, omat, dina tutunggul makam teh, kudu digambaran panon. Sabab kuring mah dokter spesialis panon. Sarua, urang oge mun maot teh tunggulana ku gambar jantung. Apanan kuring teh dokter spesialis jantung? Ari kuring mah bingung. Nah, kunaon kitu? Dina tutunggulan makam kuring mah tong digambaran ah ngewa. Nah, kunaon gitu? Era. Kunaon? Abdi mah dokter spesialis kelamin. Dari Telkomsel. Nyi, ku Akang dibere duit 10.000-nya keur balanja. Ya, adeknya, mun bisa mah sing cukup 2 mingguan. Hadena mah cukup keur sabulaneun. Tong boros sabulaneun, Kang. Sataunan ge bakal cukup duit sakieu mah. Nya leuwih hade atuh mun kitu mah lah.
Akang muji pisan buka pemajikan siga Nyai teh lah. Bisa ngatur kana duit. Tapi Nyi, ngomong-ngomong, rek dibelikeun naon kitu duit ti Akang teh? Ah, nya Kang, Neng mah pinter. Ieu acis ti Akang 10.000 kiat sataunan. Kok Neng bade dipangmesterkeun kalender? Dari Telkomsel. Kang, ieu abi bade motokopi KTP nya, punten. Oh, Payuna we hungkul, tukangna mah tekedah, Kang. Mangga. Kes kedapnya. Oh, tah ieu entos. Kieu fotokopianana mangga? Ah, punten Kang, dupi aslina mananya? Aslina abi, abi mah asli ti Cirebon. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Kira-kira lamun saderek kata rima gawe di dieu, hayang gaji sabaraha tah? Nya kirang langkung 10 juta plus tunjangan kesehatan, transportasi jeung uang makan. 10 juta. Baiklah, kajen anjeun lulusan SMP jeung gawe jadi office boy, anjeun menang fasilitas lembur sabulan 8 poe, mobil dinas jeung uang belanja 5 juta sabulan. Ah, piraku Bu? Abi mah teu percanten. Ibu teh heureuy nya. Memang saha nu ngamimitian ngajak heureuy ti heula atuh jeung hayang gaji 10 juta. Dari Telkomsel. Jack. Hei. Lain euy pamarentah hayangna naon nya? Teu ingat tunel. Geus puguh raya teh susah ka bina-bina. BBM ditaekeun geura. Puguh we efekna tingali geura busung lapar di mana-mana. Nempi ka hayang udud ge hese pisan. Meungeus tong make malapah gedang sagala. Hayang udud mah ngomong we make mawa-mawa pamarentah jeung BBM sagala. Heueuh atuh. Cik, aya sabatang mah atuh. Yeuh. Korekna atuh sekalian. Maneh mau ngapoe ngan modal kenyot we jeung paru-paru. Rek kira hameulina, hayang udud we mamawa pamarentah geura jeung BBM. Ah, lieur. Dari Telkomsel. Carita jagong jambu monyet jeung kuda. Ih, meni wae ka era maneh mah jambu monyet. Nah, kunaon kitu jagong? Eta coba si Ki hiji oge meni ditembong-tembong sombong pisan jambu monyet mah. Daripada maneh awak di bulan sababara lapis, ari bulu ka mana-mana. Heeh, ngerakeun. Daripada maneh kuda. Nah, kunaon kitu jagong? Suku kabeh di sapatuan ari awak bulu cunan. Dari Telkomsel. Benang sia bangsa teh paingan kalapa aing teh leungit bae da kusia bajing lungcat sia. Bapada abi mah bade sanes bade maling, Pak. Pak Haji sanes bade maling kalapa abdi mah. Ah, sia sok loba alasan apan sidik katingali ku urang maneh teh keur naek. Nya abdi mah naek teh sanes bade maling kalapa, Bapak. Ari geus rek naon atuh sia betetaikan kana tangga kalapa batur. Aduh punten Pak Haji, punten pisan. Da abdi mah bade eta Pak Haji, bade milari jalan ka langit. Dari Telkomsel. Mas maaf, kalau jalan Marta di mana dinata ya? Oh, kalau mau ke jalan Marta di mana? Naik angkot jurusan Bineng aja nong. Dari Telkomsel. Pasihan Pak, abdi jami lolong, teu tiasa ningali, cacan tuang Pak, pasihan artosna Pak, didoakeun ku abdi sing beunghar. Ya, duitna ya. Aduh, Pak, ieu mah artos teh palsu Pak. Nah, make jeung apal, make jeung palsu sagala ieu duit, apanan maneh teh lolong. Meletet sakedik Bapak abdi bener. Dari Telkomsel. Ki. Nah, kehampangan teh beri jeung brat-brat-brot segala. Nah, ari ujang, hujan oge apanan sok dibarengan ku dordar gelap. Dari Telkomsel. Lamun aya nu beres dahar, terus ngaberesan piring ngabaris rapi, eta mah pasti orang Rusia. Tah, lamun anu geus dahar nya, terus meresan piring ngajajer ka luhur. Sendok jeung garpuhna disilang-silangkeun, asbak bareresih. Tah eta mah pasti urang Jerman. Mun parabotan di meja makan saperti piring, sendok, asbak nepi ka wadah tisu acak-acakan sanggeus beres dahar, eta mah pasti urang Amerika. Tah, amun parabotan seperti piring, sendok, asbak jeung wadah tisu na arareueuh sanggeus beres dahar, eta mah pasti ku urang Indonesia. Dari Telkomsel. Jack, euy, coba mun si Cecep Edi dieu euy.
Urang duaan pasti mau hese teuing mindahkeun ieu lomari. Jeuk saha si Cecep teu nulungan? Apan manehna ge keur mantuan urang? Mantuan nanahaon ari maneh, Jack? Memangna manehna teh di mana kitu ayeuna? Apanan di jero ieu lomari nahan gantungan baju bisi maruragan. Dari Telkomsel. Woi, ngeten teh heula teuing atuh pir. Eh, bapa bade angkat ka mana? Nyata nyaho kitu kuring teh ka Bogor. Har ari bapa pan ieu teh nembe pisan ti Bogor, malihan ayeuna tos di garasi. Oh, garasi? Dari Telkomsel. Jack, oi. Eta mah euy kamari basa moro di leuweung sancang. Heeh. Kuring diudag bagong, geus gede. Waduh. Alah siungna pararajang. Eta bagong udag kuring. Kuring lompat lah, seterkebok. Heeh. Ngabretek teh urang teh lompat. Nah, terus? Nah, geus rada jauh eta bagong teh nambru ti soledad ku cai. Bener euy, maneh mah jagoan. Mun kuring mah geus ngihan maneh. Diudag-udag bagong pikasinan gitu mah. Eh, justru eta bagong teh bisa ti soledad oge apana nincak ciikih dewek. Terus, Pak, ya, terus. Ya, sekedik terus, Pak, terus. Nah, di papan kita mundur teh kalau kamu melong terus. Eh, ari markiran teh kudu jocorokan kitu atuh. Ni mundur-mundur we. Da lamun mobil kuring nabrakana teh mah pasti eureun, geus sakur mundur-munduran. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Mangga wae Bapak, upami bade naik mangga. Mung kedah mayar 500.000 Bapak. Upami Bapak protes, Bapak mayar 500.000 deui ka abi. Upami Bapak nyeros di kapal, Bapak didenda 1 juta ku abi. Kumaha bade Bapak? Mangga atuh kitu mah. Hayu Jang urang naik Jang. Tah Pak, ayo nama tos dihanap. Tenang naon bade nyaris oge Bapak mangga. Ari Bapak bade nyaris naon Bapak? Muhun, kita tadi oge bade nyarios ngansian di dana abi teh. Bade nyaris naon atuh ari Bapak? Eta bade nyarioskeun pun anak rag-rag. Dari Telkomsel. Anak-anak? Iya Bu. Dengekeun kumaraneh kabeh. Ibu bener-bener teu ngarti. Naha maraneh teh barodo-barodo teuing? Ulangan panggedena ngan penten tilu. Anu ngarasa bodoh, nangtung. Sakali deui cek ibu, anu ngarasa bodoh, nangtung. Tah, gitu Udin, alus. Tadi ibu nitah nangtung, anu nangtung. Tapi ibu nanya, kunaon kamu bet nangtung? Ibu, abi mah karunya we ka ibu. Abi mah ngan saukur ngiringan maturan ibu we nangtung. Maksud mana ibu bodoh, Udin? Telkomsel. Duh Gusti, upami anjeunna jodoh kuring caketkeun Gusti. Namun upami sanes jodoh abdi sing dijodohkeun. Upami anjeunna henteu ngajodoh sareng abdi, nyajantankeun abdi sareng anjeunna jodoh atuh Gusti. Upami anjeunna sanes jodoh abdi mah tong nugi anjeunna kenging jodoh sanes iwa abdi. Duh Gusti, lamun teu anjeunna teu tiasa dijodohkeun sareng abdi, tong dugikeun anjeunna kenging jodoh nu sanes Gusti. Keun we anjeunna jodoh sareng abdi. Duh Gusti, upami anjeunna jodoh sareng nu sanes, pisahkeun sareng teras jodohkeun sareng abdi. Saupamina anjeunna tetep jodoh ka nu sanes, wios nu sanes penak sareng jodoh nu sanes deui Gusti. Sareng teras jodohkeun deui we anjeunna sareng abdi Gusti. Amin. Dari Telkomsel. Udin, kunaon mana ngajanteng diharapun imah sorangan? Pan tadi memeh emak indit ke pasar, mana tejeng si bapak? Ayana si bapak kemana, Din? Itu nuju di pengker, mak. Kenaon? Nuju ngaduka leci. Astagfirullah. Nah, bapak si lain teh teu era ku umur gitu. Kolot-kolot ngaduka leci. Bener-bener teu uyahan. Ngadu kalau leci na jeung saha gitu Din? Sareng aki mah tuh di pengkar. Dari Telkomsel. Kumaha maneh bisa pae? Urang teh pae kati isan. Kumaha bisa kati isan kitu euy? Sebenarnya uing teh dikunci di jero kulkas. Mimiti mah ngan baal. Terus lililila awak uing teh bisa diusikeun. Terus dunya teh jadi poek. Tapi urang ngarasa syukur pae ge tepati nyeri.
Ih, karunya pisan manehnya. Mun maneh kumaha paena? Uing mah kaserang jantung euy, stroke teh. Nah kumaha kitu caritana? Sabenerna uing margo pamajikan uing kersa lingkuh. Hiji poe uing balik rada gancang. Terus ningali aya sepatu jeung calana batur. Uing apa pamajikan uing kersa lingkuh? Uing teang ka kamar ngan aya pamajikan sorangan. Teang ka kamar mandi, eueuh sasaha. Kalau teng, eueuh sasaha. Di gudang oge kosong, di kolong kasur kosong oge. Tungtungna uing teh kacapean, terus teh kaserang jantung uing teh. Nyeri pisan, woi. Nyapae we uing teh. Aduh, nari maneh bloon-bloon teuing. Kunaon kitu? Kunaon teh neangan ka jero kulkas? Mun maneh neangan ka jero kulkas, urang duaan masih bisa hirup ayeuna, bloon-bloon maneh mah. Dari Telkomsel. Jack. Naon-naon ieu? Kadieu geura Jack. Aya naon? Bayangkeun nya, dewek mah gara-gara dihudangkeun ku pamajikan isuk-isuk. Pamajikan teh langsung menta pisah. Ah, banyak. Bener menta pisah. Isuk-isuk teh urang teh dihudangkeun ku pamajikan nya. Terus pamajikan teh ngadat. Emang maneh keur sare di mana kitu? Di kamar si Karsi, pembantu dewek. Dari Telkomsel. Din ka dia Din. Naon Juhro? Maneh bisa teh nyieun kalimah make kecap paralun? Paralun? Oh, bisa tuh. Ah, nu bener. Bener. Jadi sok urang hayang nyaho. Kieunnya, naon paralun nya? Paralun. Ayeuna sadayana wedang di Kota Bandung dikocorkeunana teh nganggo paralun. Lain atuh Din, eta mah paralun. Dari Telkomsel. Percuma anjeun mah ngendog teh meni laleutik. Uyuh. Naon atuh? Tah contohan atuh kuring ngendog mah kudu badag gieu ye. Nah, dina segi ekonomi mah kuring teh leuwih punjul. Endog kuring mah bisa dijual 1000. Ari endog anjeun mah puyuh ngan saukur 100 perak. Jadi seberapa bedana jeung harga endog kuring jeung endog anjeun teh? Ya 800 perak atuh. Tah kuring mah pangharream-hareamna migawe pagawean picalakaeun. Ari maksud anjeun? Nya, sabenerna mah kuring ge bisa ngendog anu segede-gede endog anjeun. Ngan kuring mah haroream. Naha bet haroream? Nya haroream atuh. Tira geng udah duit 800 perak. Ari heug kudu jebol bujur mah embung. Dari Telkomsel. Iya. Ya coba gerak di koran. Aya berita aheng aki. Nah aya naon atuh incu ici. Iya ki tingali. Aya jalma rak-rak di tingkat 3 tapi selamat ki. Bener-bener jagoannya ki. Ah, eta mah teh sabaraha, Ci. Aki mah nya tah, jaman keur ngora, pernah ragrag tina tingkat 7. Wah, aki hebat pisan. Teu naon, Ci? Henteu, ngan cingir leungeun anu katuhu aki tah, misalnya hungkul. Ah, terus anu lainna kumaha, Ci? Parotong remuk. Dari Telkomsel. Wow, Alexia, tenele aing di tukang. Make eureun ngadadak sagala. Bisa teh sia nyupiran mobil teh? Tuh tingali, mobil urang jadi rusak gara-gara didinya ngarem ngadadak. Ye, kehulaanan, Pak. Bapak nu geus nabrak di tukang. Terus ayeuna naha bet make adat ardan sagala, Pak? Pantes aing ngambek atuh ka didinya. Sabab maneh teh geus eureun ngadadak nyaho. Kuring mah teh salah, Pak. Yeuh, dengekeun. Kuring mah geus nepi ka garasi kuring. Naha bapak bet nuturkeun abi, ha? Eh, sugan teh lain garasi. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Punten, Pak. Mangga. Dupi anu dimaksad flu burung teh naon, Pak? Saya pisan tah patarosan teh. Apaan ayeuna teh nuju rame nya, Pak, perkara flu burung teh? Leres tah. Anu dimaksud flu burung teh nya upami bapak sarang sadayana di dieu kagungan manuk atawa tanda-tanda sok bersin wae terus awakna ngahot-hot jeung siga nu katirisan sarta liang irungna kaluar cai tah anu kitu teh disebat flu burung. Dupi ngalandonganna kunaon, Pak? Oh, eta mah gambil pisan atuh. Pasihan we aspirin dijamin eta manuk bakal damang tina fluna. Oh, kitu, Pak. Ari anu dimaksud sapi gila naon, Pak? Cobi abdi pasien penjelasan anu eces, Pak.
Mangga. Panyakit sapi gila teh aya ciri-cirina. Tingali we, upami aya sapi anu leumpang di jalan raya, dina kaayaan calo di tepuguh nu di jug-jug. Tah terus eta sapi teh surengan serenge jeung ngomong sorangan. Tah eta teh bisa nyerikeun yen eta teh katerap panyakit sapi gila. Dari Telkomsel. Pelayan, kumaha ieu teh? Manya dina sop aya laleur pae? Mending atuh Pak dina sop mah laleur hungkul, komo dina roti mah aya cucungu. Dari Telkomsel. Cek. Naon ieu aya naon? Ari maneh geus ngajaran nempo pamajikan Stevie Wonder, Can? Acan? Naon kitu? Heuh sarua atuh. Sarua kumaha maksudna? Nya sarua we jeung Stevie Wonder. Apana Stevie Wonder ge Can pernah ningali pamajikanana? Dari Telkomsel. Neil, naon? Adieu. Mane pernah ngadenge dongeng Stevie Wonder hayang dawagan teh di Hawaii? Acan, na kumaha eta dongengna tah? Heueuh cenah Stevie Wonder teh hayang nginum cai dawagan. Terus nita hagaetna naek kana tangka kalapa. Ari geus kitu? Eta mah barang ngadenge aya nu ngagebut heuh. Stevie Wonder teh langsung nyarita. Geus, cenah hiji ge cukup. Naon anehna eta dongeng teh? Aneh nama palebah nu ngagebut eta. Apa nu ngagebut eta teh lain kalapa. Tapi gaetna ti soledad. Terus ti bebek. Dari Telkomsel. Aduh, hapunten pisan. Ima pasti kesalahan SIM kuring. Tenang, Neng. Kuring nu salah. Sanes Neng nu salah mah. Kuring ngahaja ngantosan Neng nabrak mobil abdi. Hah? Teras naon maksatna? Iya, Neng. Supados tiasa kenalan sareng Neng. Dari Telkomsel. Okay. Anjeun nyaho, naon sato musuhna beurit? Ucing. Okay. Sabaraha hiji tah panon ucing teh? Nyaya dua tuh, Dok. Alus. Ari celina sabaraha tah? Sarua dua. Tata ari sukuna sabaraha hiji coba? Aya opat. Aha. Ucing teh buntutan teu? Nya buntutan atuh dok. Ari dokter saumur hidup can pernah ningali ucing. Nah ka aing teh menika bina-bina teuing. Jauh-jauh asup ka rumah sakit jiwa ngadu ditanya ucing. Hei dokter. Dari Telkomsel. Mangi sabaraha jiruk sakilona mang? Mirah neng mung 5.000. Naon 5.000? Geus we 8.000 lah. Alim neng sok we atuh lah kieu we 4.000 atuh. Mun 10.000 mah daek mang. Aduh. Sok we atuh lah 2.000 tah dibikeun ku mang tah. Teu geus kieu we mang. Pasna 15.000 we nya. Kajen gelut ah aing mah daripada sakitu mah. Geus eta tah 1.500. Dari Telkomsel. Saderek sadayana dihandap ieu tip supados handphonea awet. Kahiji, kade ulah muka casing HP kubur atawa kulinggis. Dua, upami nuju mencet keypad, ulah kade cobi-cobi mencetna nganggo palu. Katilu, tong sekali-kali ngegentos betul HP ku aki atau napi strum listrik langsung di PLN. Bisi nyetruk. Kaopat, upami nuju charger HP tong lami-lami teuing. Misalna, ngecharger 2 tahun. Kalima, kade, upami nuju nelfon tong wani-wani bari murageun maneh tina gawe. Kagenep, upami nuju kesel tong cobi-cobi meprek HP ku batu. Anu katujuh, tong ngagetos kartu dina lebet HP ku kartu tanda penduduk. Insya Allah muahur. Tips eta insya Allah HP saderek awet. Dari Telkomsel. Jack. Naon Neil? Apa tuh bedana Leonardo DiCaprio jeung Roma Irama? Teu apal euy. Sok ulah jawabna saeutik atuh. Kela. Sarua aya godegan. Lain. Sarua artis taluk. Can, kalah hiji deui berarti sarua jelema. Lain kan bedana ya ge. Geus salahnya jawab kurang. Baiklah. Ari Leonardo DiCaprio mah Titanic, Ari Roma Irama mah Titanic. Dari Telkomsel. Bapak, tos sabaraha taun Bapak janten tiasa icalan kieu, Pak?
Oh, aya walasan tahun. Ari artos ladang icalan ieu sok dikempelkeun di mana, Pak? Alhamdulillah ari dikempel-kempel mah. Artos alit ge tiasa jantina ageung. Nya tos aya we nu tiasa dipeserkeun ka lembur. Meser sawah, meser balong. Aya we ieu motor si Kukut hiji. Oh, kitu sae atuh panya. Muhun. Sabara urang Bapak kagungan putra? Aya tilu. Di mana ayeuna? Alhamdulillah tilu anana oge di Paguron Luhur. Anu cikal di ITB, anu panengah di Unpad, ari nu bungsu mah di UPI. Eta teh karuliah, Pak. Ah, sanes, sanes karuliah. Sami we sareng Bapak icalan di kampus. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Bener-bener euy, maneh mah wanian. Wanian kumaha maksudna? Heeh. Tadi jam 3 peting kuring ngali maneh keur hulang jentul di tepas imah. Sia, mun dewek wanian mah dewek pasti geus ngetrok panto imah. Mento pamajikan kuring pikeun mukakeun panto. Dari Telkomsel. Sok ena mah ngarumpul sadayana. Atos ngempel, Pak. Ieu sadaya pala putra Bapak atos ngempel di dieu nya. Bapak mah ngan hayang wasiatane anu manungtung. Sok atuh sok Bapak ena wakca kencing jentre. Ayeuna ku abdi didangukeun sarasa sapala putra, Pak. Sok Bapak bade wasiat naon? Muhun kieu. Perkara imah nu dianta baru, Jang. Bumi nu dianta baru. Ari kitu naon, Pak? Kade ulah dijual. Tong diical. Nah, tong diical, Pak. Nyah, tong dijual. Apanan? Eta imah teh anu batur. Urang mah ngan sakadar ngontrak. Dari Telkomsel. Udin? Mohon, Mak. Ya, kasep bagernya pangmeserkeun Mama Sangu di warung Tegalnya, kasepnya. Mohon, antosannya, Mak. 2 jam kemudian. Assalamualaikum. Iya, sarang Udin. Sarang saya. Udin, ari mana di mana? Meuli Sangu lila-lila teuing. Ulinnya. Teu, Bu. Sumpah, abi mah amang teu amang ka mamana. Abi teh nuju di jalan, Bu. Meser Sangu ka warung Tegal. Iya ge nembe dugi di Cirebon, naik bus, paling anjing Bu. Wina ka bumi nyedak sanggunana. Dari Telkomsel. Anjeun mah kaasup makhluk anu gede untung, oray. Emang kumaha kitu, Sebra? Nya sok we ayeuna mah tingali nya dina nyang hareupan lebaran, apan geus sidik, geus bisa ganti baju. Ningang di kuring, geus aya 5 taunna cicing di ieu kebon binatang. Angger we unggal-unggal lebaran teh make baju bodas salur hideung. Eta kene, eta kene. Dari Telkomsel. Anak-anak? Iya, Bu Guru. Ibu bade nerangkeun bahayana minuman keras keur awak urang. Tah tingalinya dina cai mah cacing bisa hirup. Tapi cik tingali ayeuna, ku ibu cacingna pindahkeun ye kanu minuman keras. Tuh, tingali. Cacingna paeh kan? Mohon, Bu Guru. Tah lamun kitu, cobi Udin. Jieun kesimpulan tinu praktek bieu kumaha sayang? Eta mah kieu, Bu. Jadi anu sok nginum minuman keras teh bakal bebas dina cacingan, Bu. Dari Telkomsel. Ici, pika sebelona maneh mah. Nah, mana datang-datang ujung ngomong-ngomong sebelun. Ari didinya nginjemkan film ka Udin ingan gambarna awah naonan. Nah, emang kemarin nginjem si Dinaon anu judulna naon gitu, Din? Kala, toh ayo judulna ta bacaana teh si Di Cleaner. Dari Telkomsel. Juro, juro. Hei, kadia gara. Naon? Mana apa tuh panjangna ITB? Nyaho atuh urang mah. Naon eta? Institut Teknologi Bandung. Bisa. Urang ngerek nanya ke maneh, Din. Nanya naon? Mana nyaho tuh singkatan BMW naon? Apa urang BMW mah? Naon, cing? Institut Teknologi Bandung. Dari Telkomsel. Udin? Naon, Mak? Ku naon ari maneh? Ari kipas diantepkeun, ari sirah kudak gideg. Tong salah, Mak. Ieu mah apanan kipas teh mahal.
Jadi kapaksa sirah nu udin anu digideg-gideg. Nangan angin serangan. Bisi gancang rusak mah rebar kipasna. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Pokona mah mama hayang kuliah deui. Piraku babaturan arisan mama sarjana kabeh. Ari mama teu kuliah, kan isin atuh pa. Nya sok we ari rek kuliah mah da teu masalah ari biaya mah. Aduh nuhun pisan atuh pa. Enjing abi bade daftar kuliah ka Unpad nya panya. Kela kela Bu. Sabenerna aya sih masalahna ngan hiji. Ah ari masalah hiji mah bae we atuh. Da babari atuh bapa eta mah. Nya babari sih babari tapi nya syukur we atuh ari babari mah. Emang masalahna naon kitu bapa? Masalah nama ibu. Ari ibu teh kan lulusan SD, bisa ente kuliah gitu. Dari Telkomsel. Berit, mana nyaho teh berit? Urang mah amun manggi jeng perangkat beritnya perangkat, tanu ngerana teh sentek ta. Urang masuk dijen ulin dak, diajeleng-ajelengan. Jagoan urang mah. Komo urang, urang mah mun aya racun beurit sok dijieun makan malam jeung sarapan pagi teu karacunan urang mah. Mana rek ka mana? Kehola atuh, kan mane can ngobrol. Jago mane teh naon? Sorry, saya mah rek kencan jeung ucing. Dari Telkomsel. Neng, iya Pak. Kunaon mane teh meresan ruangan Bu Devi? Meni pebalata kitu. Ini Pak, tadi teh abdi di pewarang heula mata kopi ku Pak Prima. Ah, pokona mah tong loba alasan. Ayeuna maneh dipanggil Bu Devi. Alim mah Pak. Nah, kunaon kitu? Nami abdi mah Dani, sanes Bu Devi Bapak. Dari Telkomsel. Kumaha carana yeuh ngabedakeun duit 50.000 nu palsu jeung nu asli? Gampang atuh eta mah, diraba, dilihat, diterawang. Salah, eta mah nu resmi. Nah terus, kumaha itu carana? Carana gampang. Kahiji, eta duit dilipat jadi opat bagian, anu simetris. Nu kadua, takol eta duit ku palu. Anu katilu, buka deui lipetanana duit teh. Tah, lamun candina parotong jeung kopeana I Gusti Ngurah Raina murag, berarti eta duit palsu. Dari Telkomsel. Bapa, udin ayang kelenci, Pak. Oh, ayang kelenci? Kela atuh, Cik, kurang pamelikeun ku bapa, nu alusnya. Cik, Udin, ayang nu mana? Nu hejo, nu koneng atau nu belang? Tuh, sadayana ge buluna sarae. Ah, nu mana we da? Oray abi mah teu ningali warnana, mu penting mah wareg. Dari Telkomsel. Halo? Dengan petugas pemadam kebakaran di sini, ada yang bisa saya bantu? Halo Pak, mau melaporkan kebakaran Pak. Aduh, di mana Pak ya? Sok sebutkan alamatnya Pak, Engel Pak. Alamatnya di Jalan Solo nomor 200 Pak. Oh, Jalan Solonya nomor 200. Kela, etama kantor pemadam kebakaran di dia atuh etama? Mohon kantor Bapak, nu kauruan teh. Oh, kauruannya, kaya terus kena. Dari Telkomsel. Nah, ari mane jang? Budak teh baung-baung teuing. Hayang naon atuh? Hayang motor kasih pamelikeun apanan? Hayang komputer tuh ngajugruk aya. Mobil kitu deui. Hayang naon deui atuh maneh teh? Sakola ngadon teu bener rek jadi naon hirup teh? Pak, abi mah teu mentana naon? Ngan abi mah kasahungkul. Kasal kuna naon atuh ari maneh teh? Kasal ku warisan, Pak. Nah, ari maneh bapa hirup kene geus ngomong-ngomong warisan. Dek ngadoakeun bapa paeh ya teh supaya menang warisan. Sanes bapa, sanes warisan harta bapa. Ampun paralun, upami abi dalek kakak bapak mah. Jadi warisan naon atuh? Ngeet apa abi teh keur kaca diwariskan banget goreng. Patirnya apa abinya? Dari Telkomsel. Dok, saya teh lamun sare sok ngalindur, sok kelempang bari sare. Tah, ieu kajadian teh geus 2 bulan, hampir tiap poe, Dok. Kumaha caranana, Doknya? Ah, gampang. Kieu we ye. Teu kudu make obat. Bapak cukup mawa ieu kotak, terus awurkeun eusina. Saacan bapak kulem nya. Oh, kitu, Dok.
Kira-kira manjur teh ieu teh obat teh? Dijamin manjur, Pak. Insya Allah. Bapak mau sekali-kali deui lempang bari sare. Nah, naon gitu jerona ieu teh, Dok? Aku payung. Dari Telkomsel. Bade angkat ke mana, Kang? Kang, sumuhun. Nah, Akang terang abdi bade ka Jakarta ningan. Oh, Akang sami deunya bade ka Surabaya. Muhun, Kang. Da abdi mah anak kadua ti nu 5 bersaudara. Oh, gitu. Gening damel teh di perusahaan Merpati. Saya atuh kitu mah nya. Muhun atuh kan tenan. Da saur pun bapa oge abdi mah sok ngalabuah batur. Jadi we sok dicarekan ku tetangga kitu. Oh, gitu. Upami teu lepat mah kamari Persib mah kengeng 2-0 eta teh. Panas tilu hiji. Kelah kan. Nah, kunaon eta jelema gigireun urang bet seseriannya. Siga nu budeg geus pugu urang mah keur ngarobrolnya. Karunya nya maneh teu bisa ngadengekeun urang ngobrol padahal urang makan puguh keur ngobrol. Mangga we Kang ti payun Kang. Dari Telkomsel. Woi, turun, turun. Tong naik tiang listrik di Cilabu. Alim dok Alim mau turun abdi mah ngenahan di dia mah. Ayo turun turun turun. Munta turun sok disuntik gerah. Ayo turun. Mau apa? Komo bade disuntik mah Alim. Da abdi mah tegelo pak sumpah tegelo abdi mah waras. Ya sok atuh turun. Tah amun Alim turun kapaksa ku saya ieu tiang listrik rek dina gaji dipotong nama ke silet. Ayo turun. Nya atuh pak abdi turunnya tapi tong disuntik nyapanya. Telkomsel. Yo, saya orang Amerika rek ngadu jajaten jeung orang Jepang jeung maneh orang Indonesia nya. Sok atuh buktikeun. Tah tingali ieu nya, ieu duit koin ku urang rek dialungkeun terus ku urang rek ditembak ti luhur keneh nya, tingali kan nya. Tuh, tingali koinna bolong kan di tengah-tengah. Jagoannya urang mah nya. Ah, gampang atuh ari kitu mah. Yeuh, kuring urang Jepang tinggalikeun. Kuring mah rek make samurai. Ya, ya, ya. Tuh, tingali. Wah, bener eta tatangkalan sakitu gedena ngan saukur 3 kali sabetan. Bisa runtuh jagoan mana orang Jepang euy. Cik, mana? Orang Indonesia. Cik, gampang atuh tingalinya. Nah, tuh aya laleur heuh. Nya, tingali ye. Nya. Terus, rek dikumaha kan eta laleur? Ah, tinggalikan teh. Kuringan saukur boga bedog si cepot. Tinggali ye. Yeah. Gening, laleurna hirup keneh. Ah, teu bisaeun orang Indonesia mah. Parisaheula atuh pake mikroskop. Juk, cik, orang tinggali. Wah, bener euy. Jago, jago kumaha? Nya tinggali ngan saukur 2 sebetan eta laleur geus disunatan ku urang Indonesia. Telkomsel. Men. Naon euy? Naon bedana satu jeung Siti? Bedana nya eta lah pasti geus apa jawabanana? Buru tuh jawab. Tah, sebenarnya namanya jawabanna teh loba. Ari Siti mah bisa nyieun soto, ari soto mah bisa nyieun Siti. Kadua naon? Tah, ari nu kadua mah ari soto mah mina bodas. Ari Siti? Ari Siti mah mina hideung. Dari Telkomsel. Aduh, aya nu katabrak euy. Wah, bahan berita bagus ya. Kumaha carana euy abus ka eta karumunan eta jelema teh? Kala. Kuring kan wartawan, kudu bisa boga akal. Kumaha nya? Ah, gampang atuh. Ngakukeun we bapana pasti nyaringkir ta jelema nu keur ngumpul teh. Heueuh nya euy. Bisaan maneh cik urang cobaan. Aduh punten, bapak ibu punten. Abdi bapana nu katabrak ieu punten. Tuh kan benernya nyaringkir ta jelema. Beneran euy, maneh bisaan akalna euy. Pak, mohon Kang. Bapak teh leres bapana ieu nu katabrak? Leres, Pak. Nah kumaha kitu? Siga nu reueus. Uguh we pada abdi mah reueus da anu katabrak teh anak monyet. Ari anjeun bapana mah syukur we aya nu ngurus jenazah monyet teh, Pak. Mangga, Pak. Dari Telkomsel. Emen ka dieu emen. Aya naon atuh maneh teh? Dieu gera ulin boga tatarucingan da. Sok lah orang bisa ngajawab. Emping naon nu sok dipake ujian?
Hok buru. Emping naonnya euy. Taluk. Ah lieur ah. Taluk. Heeh, taluk lah. Ah bodo. Emping sieun dua be. Sok eneh di deui. Daun naon anu lucu sok aya dina TV? Daun nata negara. Alada terame ah. Daun no kasino Indro. Ah belagu kan. Dari Telkomsel. Udin. Naon emen? Cik, orang rek nanya, sato naon anu pang sehat-sehatna? Apa tuh? Eta, sato empat sehat lima sempurna? Salah tuh. Oh iya tuh, sato-sato, aku sayang ibu. Eta mah sato-sato atuh, maksa pisan. Sato naon atunya? Taluk kah? Taluk? Belalang kupu-kupu. Nah, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Telkomsel. Jang, lamun make calon nu ngepas, cek manehnya ieu mah nya ora teu mun awewe. Nya ora atuh, sabab katingali citakan sukuna. Tah nu kitu teh sok ngundang. Nya bener lah. Tah ayeuna nu ngepas terus citak bentuk tubuhna, tapi teu orat naonnya? Naon sok? Naonnya euy? Ah, da kabeh ge orat ah. Ah aya nu teu orat sok jawab heula. Naon atuh lah. Heeh sok anu ngepas tapi teu orat naon? Ah lieur ah. Taluk. Teuing teu nyaho. Taluk. Heeh. Kaos kaki. Dari Telkomsel. Saatnya canggih guys. Ah, mugia masihan abdi nasehat pikeun abdi milari jodoh ah. Yeuh, Jang Somad. Hidup kedah ngalaksanakeun 3 eng. Naon wae eta teh? 3 eng teh ah. Eng nu kahiji, anjen kedah ngusahakeun diri milari pipa majikaneun. Terus eng nu kadua, nyaeta ngadoa. Tah, kapaksa ye, hidep kedah ngalaksanakeun eng nu katilu. Naon a nu katilu teh a? Eng anu katilu teh, hidep kedah ngaca. Eta meureun nu ngalantarkeun anjen ditolak wae ku awewe teh. Obrolan tilu salaki bodoh. Kuring mah lieur euy ka pamajikan, manya manehna meuli DVD player nu mahal padahal di mana teh teboga TV-TV acan euy. Komo pamajikan urang mah, mangkukna nya manehna meuli tabung gas padahal di mah mah make kompor minyak teu make kompor gas. Ah, bodoh keneh pamajikan kuring atuh. Masa kamari rek tugas keluar kota, manehna ngasupkeun kondom kana kantongna aya kana 10 nama rek teu lieur kumaha atuh panan manehna teh awewe nya. Coba rek dipasang di mana kitu. Neng Dea. Ya, Pak. Wilujeng ulang tahunnya, Neng. Nuhun, Bapak. Dea teh anu teh sabaraha tahun, Neng? 13 tahun, Pak. Nah, geuning tos 13 tahun deui. Apanan tahun kamari abdi genep tahun. Ayeuna 7 tahun. Janten 13 tahun, Pak. Kumaha reaksi Bapak pemai putra Bapak nuju Bangor? Ya, ku abdi mah sok langsung we di kepret. Amuing-amuing, atuh lepat bapak. Saya nama bapak teh mamagahan anjeuna sanes di kepret. Justru itu masalahna. Setiap abdi mamagahan anjeuna, justru abdi nusok di kepret kumanehna. Eh, mana? Ya kereta si Ade nangis wae, mama ada. Eh, kumaha eta meni rewel pisan budak teh. Tong diheureuyan wae atuh. Ya duit 1000 ieu, jang jajan. Yeuh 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 yeuh. Eh, mama atuh da nangis wae si Adena. Dijewer gra. Di mana si Adena? Kadekeun? Tuh, mama di nu jero sumur. Mana euy? Wayak ieu geus barang jeung monyet. Saha nu barang jeung monyet? Kuring mah barang jeung anak emme. Tingali atuh. Saha deui nu nanya ka maneh? Da kuring mah nanya soteh ka anak emme. Dasar anak-anak zaman sekarang mah manja. Manja gimana, kek? Masa sekolah cuma 1 kilometer minta dibeliin motor. Emang kenapa tuh, kek? Kakek dulu sekolah tuh jaraknya 10 kilometer dari rumah. Dan itu teh berjalan kaki untuk mencapainya.
Nah, lihat sekarang hasilnya, lihat. Hasilnya apa, kek? Lumpuh. Kunaon ibu teh menicari gitu? Kecopetan? Henteu, ibu mah gak nyeri hate we taku penumpang nu diharep. Cenah budak ibu teh meni urengih kitu, panon bolotot, pipi tembem, jeung kulitna meni hideung kitu. Benar-benar pisan ngahina eta mah. Lurus tunjung ada gitu mah, lawan we bu, tuman. Juk ibu kapayun we, carekan ta jelema teh. Kan we anak monyet mah bu, ku abdi urang jagi di dia. Daniel, naon atuh Jack? Tata rucingan seutik. Sok. Naon bedana apel jeung upil? Ari apel mah amisnya, ari upil mah asin. Salah. Ari apel mah beureum, ari upil mah geuleuh. Lain. Ari upil mah tah dinu irung didinya. Aya apel mah tuh di ditu dinu kulkas. Lain. Naon atuh taluk ah? Tadi udah remeskan saya tih. Naon? Ari apel mah di naluhur meja, ari upil mah di hanapeun meja. Kunaon maneh teh kamari teh asup sakola, Jang? Besuk pun adi ke rumah sakit, Pak. Nah kunaon kitu? Sora mah kabarean ku artos kencring, Pak. Ari maneh, Din? Kunaon kamari teh sakola deh? Sami, Pak. Abi oge besuk kamari. Besuk saha deh? Besuk itu pun bapak. Kan KLP nyepanya margi kaburian artos kantor, saurna.